Lempang bari kudunya nyekel calana lepis beuteuh bari dikewerke. Teu sia beuli jeung korsina, Kang. Ditok masih tok meni ku jenius uteuhna para mitra. Nyodorkeun usul gancang kasuluyan ku salaki. Teu loba pikiran ngan gorowok salhapi ngageroan pelayan restoran. Tos, pokna bari edeg sagalupa. Ngalalangsean hiji wiwirang gede. Sok sanajan tugena hate disebut jongot lagi sigalib deui. Bubuhan meuli mah kudu dianggap raja gancang nyampeurkeun. Nami hantuangan deui bos, tanya pelayan bari ngiwir-ngiwir daftar menu. Geus wareg. Ari teh naon? Daftar menu bos. Naon panggilnya teh munuh? Tanya salah hapi colohok. Geus munuh bos, daftar menu. Oh iya, iya. Bos juga nyaho. Berapa duit urut makan deh? Tanya salah hapi bari ngejetkeun suku. Si pelayan tulas-tulis ngitung bon barang keur tungkul irung pelayan rada ungas ini. Red kasal hapi red kanyi itok gancang para mitra. Sal hapi katut nyimasa siti masitoh beki parias bengetna. So gancang-gancang sebarang duit. 12.750 rupiah bos. Tema pelayan. Bayar mam. Cik sal hapi kanyi itok. Yang harga korsina ujang. Nyitau kalah tumanya kasih pelayan. Nu ditanya kalah kerung da puguh teu ngartieun ditanya kitu. Saumur dumelah manehna digawe karek-karek tangalaman. Sakotret kayu api gansal hapi boga siasat. Bari lalagedayan manehna ngomong ka pelayan. Bari nyagapan korsi palabah pang diukanan. Puguh kieu jang bos teh. Teuing meni ku ka tadi ku korsi ieu teh. Bari sakalian rek dibeuli teh. Kumaha bos korsina digaleuh? Nya dibeuli we. Jungnya bejakan ke dunungan. Juragan salhapi kapitaan ku korsi ya gitu bejakan. Beli sekalian. Suara harga mah suara ge jadilah. Jung bejakan. Ya kan mau dirokok ya. Cik salhapi bari ngasongkeun duit panyombo. Kaget mah kita tadi ge kaget kata pelayan teh. Bari pohara hemengeunana. Irung asa ngameun rada melenghir. Tapi duit panyombo teu manjangkeun urusan turta kacurigaan koloyong we nyampeurkeun dununganana. Isi sawatara jongjongan mah para wargi. Pelayan ngomong dan kawas nuha harebosan. Ari dununganana ungut-ungutan bari umat imut tekung silila nyalampir kendai kasal hapi. Bari dodongkuan tapi silih klain baka tingku ajri. Dali yang irung maungas ingus poh nuboga restoran tumanya panoni tenan tungtung sapatu salhapi. Dupi maksad bos teh. Oh kami teh kabisa kukorsia teh. Loba ari toko mah meureun. Ngan adat kami lamun geus cocok kana hiji barang, mun kana barang sejen. Sok sanajan hargana leuwih murah. Jadi geus we lah korsi nu imah beulinya. Cek salhapi rada akuram kieu. Pedah nu boga restoran katut pelayanan. Meni teu sirikna molotot-molotot we mencerong kana tungtung sapatu manehna. Surti kana naon rupa nu kajadian, nu boga restoran geus teu ngalobakeun omong. Sambalah kawas nu boga pamenta lamun bisa mah salhapi katut Nyi Itok buru-buru nyingkah. Kahayang salhapi kasaluyuan kumanehna. Sajabati ngaduitanna urut dahar opatan-opatan. Daya Mang Daslim katut Kijaid sakalian ngaduitan korsi katut mongkosan dua urang pelayan restoran. Dititah marawak koper kana mobil kol. Ari Mang Daslim katut Kijaid jadi kapapancena nanggung korsi. Nu anger dipake diuk ku gan salhapi. Atuh para mitra anu mulia, saja jalan muru kana mobil teh pada ngalalajuanan, samalah barudak leutik mah ngalabring ngadona luturkeun. Lamun teu dibubura ku Nyi Itok mah moal henteu rusiah juragan salhapi midulur ka Kang Kabayan teh baris katangan ku umum. Gancangna carita para mitra. Salhapi dibawa ka jaman umum anu pernahna teu jauh ti restoran. Dua urang pelayan gancang dibarere duit tur dititah baralik deui. Mang Daslim katut Kijai anu katempuhan buntut maung kudu ngunyalan cai janggan salhapi bebersih kawan tu cai ledeng kawasasari saat nunggu giliran. Rengse bebersih geus teu ngalobakeun catur salhapi Nyi Itok ditaluturkeun ku Mang Daslim nu manggul koper. Katut Kijai guragiru ningalkeun jaman umum nupikeun sawatara puluh menit mangahaja di charter. Orokaya purah nungguan jaman tuluy olohok bengong. Nunyar terjaman kawas nugis tebutuhan ku korsi da cul jen. Lain ukur babasaan, gancang di deketan.
tuluy nungkup irung tina pangdiukan korsi. Sidik aya nasi padang campur rendang di papasean ku cabe beureum meni hinyai. Puguh arijang manehna mah kanu model kitu teh geus kasebut teu asih. Tegeuleuh teh sing korsi gancang dibersihan di gugunturan ku cai ledeng. Teuleut 10 menit eta korsi geus dipake lalagedayan ku tukang nungguan jaban umum teh. Bari kadenge make jeung hahariringan sagala rupa. Asa karagragan bentang ceuk pangrasana mah. Para mitra anu mulia, repeting rai berang kahirupan gansal hapi lir jiwang kara gumebiar hurung nangtung siang lempang geus daya kakurang. Ukur heuleup genep bulan satutas kadatangan kusang gereha ti nagara kahuripan. Raja kayana beuki dieu beuki ngabekahan. Kios beasna teu sirik nameakeun padagang lian. Atuh budangna ngahaja nyieun asup aya kana 100 ton leuwih. Mangsana usum panen teh pangpangna mah di wewengkon karawang daganganna geus lain bantrak-bantrakeun padagang beas liana. Lamun pareng gansal hapi balanja beas, boh ka Cikampek, Rengas Dengklok, Cilamaya, Cikalong Wetan atawa ka Pamanukan. Nyimah Siti masih toh anu nungguan kios. Dibantuan Kumang Daslim anu tambah kalah kalandep jadi ngadunungan ari kungsi dibawa ulin ka kota mah. Kawas nugeus aya kasaluyuan ngoning micam. Mahikeun Raja Kaya pamereti Prabu Begu Ireng teh para mitra. Ulah pisan dipake tatalang ka jalma lian sokomo digunakeun amal hade. Gansal hapi kajabati sohor ku kabeungharanana, sohor ku pelitna. Merengkel jahe merege hese. Lamunna basa India teh mah kitu ceuk kacapangan barudak ngora. Tapi da geus kitu buktina tatangga-tatanggana ngamaklum deui. Ngan jadi sok tingkeut cewis neundeun curiga. Gansal hapi teh sanyana mah beunghar tina hasil munyun. Cunuk kana waktu datang kana mangsana malam Jumaah kaliwon. Beuki jauhna keneh ku gansal hapi geus diinget-inget dina panangalan titi mangsa patepung lawung geusan ngarungrum gereha. Paamprok jonghok bisa nyacapkeun ka sono moho ngahajadi cirian. Ingis ku bisi rempan kusugan kapopohokeun. Samalah poe kemis pabeberang gansal hapi geus teu mercayakeun batur. Barang beuli kaperluan Dewi Laraswati alias si Kumpai. Nu lampanyat ungkrah ingkrih ku sorangan. Beuli duegan ngahaja meunang mesen. Duegan nukeur meujeuhna lumeho aya kana dua tolomong. Bubuhan sieun teh asang geureuh anu juhanaan. Ula beureum bojong loa meuli dua toros. Menyan Arab meh segede demuk. Mangkaning menyan pinili. Aya tamahna gansal hapi ngahaja meuli madat asli. Atuh minyak seungit geus lain cap ikan duyung deui. Geus apal merek-merek pinilih kayaning Avon atawa Elizabeth Arden. Elizabeth Arden nya. Nya eta anu disayagikeun de para mitra. Pangkeng geus beda jeung pangkeng anu munggaran dipake sosonoan ayeuna. Sajaba ti meuli lalega dipan kasur katut sepre hargana 200.000. Boga kaheman kasanggeureuha di juru pangkeng make disayagakeun toilet sagarupa. Kacana satangtung jalma nyarubak nyamaninga genclang. Bubuhan saban poe taranepi ka teu dikosokan. Bada Isa ari keur nu sok saralat maharita teh salahapi geus numpi. Diuk ngadayagdag dina korsi goyang petingan. Nu panyarandeanana meunang ngukir kunu geus kampiun. Kukus geus mumbul seungitna abun-abunan. Tapi geus taya anu bireuk deui para mitra. Taya nu sieun deui tatangga-tatanggana geus arapaleun kana kabiasaan gansal hapi ka dieunakeun. Barudak anu kakarek baralik ngaji geus tara lalumpatan pedah ngambeubau seungit menyan. Samalah sok ngahaja naong heula kana jero pangkeng ngan boroning naon rupa nu aya di jero pangkeng make kudu katenyo. Lantaran ajan listrik ratusan watt di jero pangkeng mah cahaya ukur rejem-rejem. Deukeut-deukeut kana medem salawasna ukur kacaangan ku cempor nu nyai-nyaian. Basa geus meh wanci tumorek para wargi. Kaayan wuwuh meni simpe. Sepi jempling rehe comre. Tapi teu kungsi sawatara waktu lilana kapeupeuskeun ku sora kerek Nyimah Siti Masito anu nyegrek. Kitu deui sakumna pangeusi lembur Cikijang, kajaba ti diponok pasantren Ajengan Bukhari mah kabeh ge keuna ku panyirep ti saurang pangeusi nagara kahuripan. Nu geus kumalayang ngaliwatan wates lalang segaib ka alam kamanusaan. Diwiati Sang Badra parang moncorong.
ngembrak caang mabrak kasakuriling bungking. Tibaturan ku bentang sulintang nubaranang mapaesan endah na peuting. Sabot kaayan keur kitu kalayang. Aya nu kumalayang ngajugjug ka palebah imah gan salahapi. Tuluy kawas nu enteup kana suhunan reup Sang Badra teh kasaput ku haseup meni kandel. Bentang sulintang tingkereles kahalangan harita teh ku haseup. Kitu para mitra sadaya cungungung sora anjing jol babaung meni melewung, malah sora koreak ge para mitra ting koreak. Harita teh sabalikna cihcir jangkrik jenggaan ngadak-ngadak jerempe. Hilibir angin sumiliwir, sumilir ngadak-ngadak nebak tarik seorna nambahan ka aya nu geus geuman. Mutuh matak pika keungeun. Lamun kaparengkeun aya nu ngulampreng atawa nu keur cunggelik sorangan mah, gansal hapi keur menekung nyumbujas medi rep sidakep ngantengkeun lelembutan kasanggeureuhan. Kadeudeuh geus dicangreun pageuh ku tali-tali duriat anu hamo pegat. Meni jol nembres. Jol tembres para mitra. Jol nembres gambaran rupa geureuhan anu geulis pilih tani dina wangwangan gansal hapi. Awak lampanyat pakulingketan harita teh koneng lama koneng umyang. Amni geus asa ucang angewe dina bulu-bulu panona. Reket, sanda jandela ngareket. Sada aya angin anu asu. Cikikik sumseuri matak dedengeun sidik tukangeun pisan manehanana. Dan salhapi nukeur gandrung kapirang rum teh meni gencak merejat kudang. Awak malik breh para mitra geureuhan nu dianti. Geus ngajanggeleh. Kawas sasari salira nu lampaya teu pisan kabunian ku sareb. Sarebuk samerang nyamuk es tuning sabeuleung geunyeuran harita teh para mitra. nu seuri teh meni mencrong ka gansal hapi. Dewi bojo kakang nu geulis. Hayu, anjeun teh tos sumbing geuning. Hadura deuing jungjunan. Ceuk gansal hapi ku kecap-kecap nu geus direka meni ku capetang naker. Tos lami kakang teh ngantosan abdi? Tanya Dedewi Laraswati bari ngarina. Sernud seredet seblak cenah hate gansal hapi bet mudunkeun ngalenyap kasono geus lain tahan-tahan keuneun srog ngalengkah ka hareup sanggeureuhna ragamang leungeun geus ngaragamang tapi kaburuleuh wit manten ku diri Laraswati. Kakang lali abdi teh nujuhanaan? Tanya Dewi bari ngarada ogoan. Aduh hapunten kakang teh jungjunan yakos we kakang geus dugi ka hiap hehe awahing ku tos teu kiat. Kadang ngampuh ka sono ka diri anjeun teh Dewi. Dewi, ceuk gansal hapi bari ngahaja jeung peureum beunta sagala. Latwe poho di luareun pangkeng Nyimas Siti Matsitoh geus ngama ka mana boa. Ngajapapang kawas ngababatang dina kaayaan buuk disasak bibir eceuy ku lipstik. Huntu negerak nemungkeun huntu emasna anu paragpag kawas etalase toko. Dileleda gansal hapi gancang nyodorkeun tuwegan anu geus meunang ngagula beureuman. Gurubug manehna nangtung kakara inget kasur asa dikot acan dikocrotan minyak seungeut.
kusiwa lami minyak sengit dibijilkeun lalaunan. Bari nukangan dipan kocrot-kocrot dipan di minyak sengitan ngahaja. Ari awak namanya hareupan Dewi Laraswati dasieun anu geulis bendu. Kakara ari hanaangna sanggeul haleungit mah gansal hapi bisa nyacapkeun ka sono ngojayan patikang tikang kiwa anu umpal-umpalan. Kawas caah nurongkah kalebuh da ku dasaring kasugemaang teh. Para mitra anu mulia, panceg basa sora jam ti patengahan di sada sakali. Dewi Laraswati ngagurinjal tina tangkepan caroge. Tuluy nangtung nukangan dipan dan yang hareup kana toilet. Barang breh kana kalangkang dirina. Heat, prang kaca toilet ujung-ujung peupeus mancawura. Diheumat ku tanaga batin rohaka nu bijil tina dampalingeun sang dewi. Gurubug salhapi hudang geus rek ngarangku Dewi Laraswati anak gampleng pipina ditampili. Nyapuguh we kawet lain memeusan asa ditampilingna nahaon nepi ka panon oge kawas numulan. Dewi saga ngagerona salhapi sajeroning keur kaget. Dewi Laraswati putra pangais bungsu Kangjeng Prabu Begu Ireng sidik murka seuri nu nyikikik geus leungit diganti ku soran ngagerem matak murakeun jejantung. Dewi harita teh para mitra ngambek puguh we salhapi tuluy nyarita. Bojok Kakang nya kunaon atuh margina? Anjeun baca boros nu bendu Kakang. Waleran geulis waleran jungjunan. Kunaon atuh Dewi kunaon? Ceuk gansal hapi bari jual gabrug bae ngarangkul. Suku Dewi Laraswati. Eudangah mental sih piwelasna nu geulis. Geureuha anu kapiati malar ulah bendu. Kakang lali nya, Kakang lalawora. Sakitu Dewi Laraswati nembalna gentak gansal hapi tumanya. Aduh, nanyaon aduh kalepatan Kakang teh jungjunan. Sebatkeun sebatkeun diri Kakang teh aduh kalepatan naon? Duwi ka anjeun bendu. Ceuk gansal hapi bari sembah sujud. Ulah aya enteung. Ulah aya kaca enteung. Ulah aya kaca enteung. Tembal Dewi Laraswati. Gansal hapi para mitra kawas nu diparentah. Ret manehna ngareret kana sesa-sesa enteung nu narapal keneh dina toilet. Neu atuh ari gebeg teh manehna ngagebeg satakar kebeg. Barang breh gansal hapi ngorejat bari gentak mundur sidik eces atra. Dina sesa kaca enteung aya kalangkang nu pikasieun. Hiji pangawak nu salaputna buluan ceuli rebing tina sela-sela bibir. Sakakak bari nonggong sidik sihungan meni rangeteng. Keureudeu panon gansal hapi ngeureudeu breh katenyo rupa nu geulis rancune. Mutuh matak urui anu nenyo angger ari nunangtung dihareupeun manehna mata yalian ti Dewi Laraswati. Lamun tadi para mitra sada anu ngagerem harita mah nu kadenge sora nu ngagalindeng lir nu datang ti jauhna mepelingan ka juragan beas anu jugala leuleuy keudeureu ata paltela. Mugi Kakang kedah emutnya sapami abdi dongkap poma ulah bade masangkeun kaca eunteung. Kalintang di pahingna Kakang, pacaduan kang urang kahuripan mah tabu sate. Aduh, hapunten di Kakang teh geulis, hapunten. Hapunten Kakang teu terang kana eta cegahan. Sumpah Kakang teh teu terang. Sabios kang wadang ayeuna mah abdi ge salamet. Neng kapaksa abdi ayeuna keneh kedah enggal wangsu Kakang sanes teu sono. Kolebat biur pangawak nu sakitu lampaya teh kawas nu hiber. Jandela muka sorangan ngakeblag kawas ditembrang ku tanaga gagah. Kiuk karita les para mitra di jero pangkeng tari gansal hapi nukir colohok bengong. Mari cari nakdak sedih. Hawar-hawar harita tesora ti jauh nakadeng. Meninong toreng kuciri gansal hapi. Tapi aneh nate kunu sejen mah betul kadarengil sakitu di jero pos kampling meni pahat patulayah. Masih Kakang salhapi sekedah seur emutan. Aing mah enggal gera lungsur. Ulah lali anggorak sukan hikmah damelan abdi tilu jeng kantun kan tilu leyan sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui jepwe jempe harita teh nu kadenge sayalian ti seorna angin babaungna anjing katut koreak soal penting kareakna sora korea bikin sawatara jongjongan gansal hapi ngahuleng ngaraga meneng kawas jalma nukir bingung baluweng para mitra. Tapi barang ras manehna inget kana pepeling Dewi Laraswati. Gancang bijil ti jero pangkeng rerencepan muru kalawang tukang bari ngajingjing jingjing keneh baju hikmah.
Para mitra anu mulia, kakara barang geus aya di buruan tukang rap baju hikmah dipake. Terlenggan salah pilimpang kawasni nereleng meniku gancang. Tuluy ngungkub muruh kasaung lisung diteuteup ku Sang Badra tina sela-sela hasut nu anger kanel. Disaksian ku bentang sulintang ngeting karicep tingkeureudeup bir nu mere isarah ka urang lembur Cikijang. Baris aya nu ngaringkang dina wujud mamalihan. Beuting eta malam Jumaah Kaliwon anu kagiliran ngarona aya 5 urang. Mang Dasim, Mang Sarta, Mang Jumi, Aki Wasda. Minangka tanaga sukarelawan pedah ku geus sakili tokroh-tokrohna. Dilulubuan ku Mas Paimin Bandar Engkol nu geus mangpirang-pirang alam lilana. Bumetah di tatar Sunda alatan kauntun tipung kata Mang Bea. Kapalupuh nangtung menang jodoh urang Cikijang nelah ni iwek anak Aki Jangkol. Duka pedah geus wanci bayah janari sangkan ulah tunuh ngadon heug maraen gapleh di jero pos kamling. Pluk plak silih bebet silih dengkeh kartu pahila-hila sapat. Ari Aki Wasda abong kena kasebut tanaga sukarelawan ngadon sare meni morongkol. Persis hanapun pisan kokol para ginere beja kapangisi lemur sakumna. Lamun pareng aya kajadian anu teu dipalar. Pluk plak pluk plak dekanyahon wanci ngagayuh ka wayah janari. Kaayaan meniku jempling rehe comre. Sabot keur kitu anak cungungung sora anjing kadenge babaung deui meni melewung. Nukir gapleh jero sakedapan masih di pelong. Leungeun Mang Dasim anu ngacung rek meubeutkeun kartu balak tilu eureun di awang-awang. Panon mencrong ka Jang Umin anu jadi engkona bari ngomong rada ngagereneng. Mingkem ku ngawas nya. Was kumaha teu mang? Tanya Jang Umin malas mencrong ka nukeur ngacungkeun leungeun. Heuh mi ku pantes segera keur kieu teh. Heuh nu geus pada-pada mopohokeun ka urang datang deui. Cek Mang Dasim bari meubeutkeun balak tilu. Nimpah kartu Mang Sarta. Barang harita ngadenge omongan Mang Dasim kitu. Bari ngeserkeun diukna teh padutu urejeng Jang Umin. Mang Sarta nu rada borangan ngagebes. Aing aing acim pacok ngarep-ngarep kajadian itu para rugu barina oge atuh meungeus ah tong ngomongkeun perkara eta barina oge nasieun kitu ata alah pila kadar ge bagong atuh moal yeuh ngaleg-leg meureun talah barina ge memang Das Mang Dasim nempas bari ngalieuk kaluareun pos kamling. Barang Mang Dasim ngalieuk renyag teh manehna ngarenyag panon molotot kana rada poe nepi ka batur-baturna hareraneun nyaksian pamola. Mas Paimin nugeus dianggap urang Cikijang, rumahnya ka Mang Dasim, kulentong medok urang wetan. Ya, wong aya naon Mang Acim? Kutukala tulun meltoton ka luar. Loh, nasi naik bagong. Waduh, jangan khawatir loh. Selama Mas Paimin aya di Cikijang, selama itu pula, enggak bakalan aya riwo-riwo. Oh, nah, narik-narikin hati baturnya. Tapi Mang Dasim angger molotot, kaluarin pos kamling. Kusora nurada haros-hos cirining hatena jol soak. Pok manehna mahiran omongan Mas Paimin. Aya puting jima kakara deuining kejadian kieunya. Lah siapa yang ayah mas? Coba tuh mang. Mang Cim, siapa yang datang? Opo setan gendruwo? Apa Mbagong itu? Lah Mbagong tak pukul aja. Oh, bagong datang deui dina puting ieu mas. Tuh. Tema Mas Dasim bari tutunjuk kana poe. Mang Sarta teu sirikna ngagurubug harita teh para mitra. Kaget jeung Jang Umin katut Mas Paimin. Bar ngalalieu kaluarin pos kamling sidik sok sanajan dinu poe. Aya nu katembong ngaringkang bodas. Limpang ngugug ka kalerkeun bari teuluak lieu ka sisi ka gigi. Korejat Mas Paimin anu nepikeun urang Cikijang mah kaya nu bireuk deui jalma wanian. Gap kana ruyung kawung nuti barang jol ka pos kamling ditanggeuhkeun di juru. Bari teu lesot harita para mitra. Melong kana keur ngungkum pok Mas Paimin ngomando. Siap kabeh. Pokona urang sami-sami pada lungsur. Entah lepat cariosan Mang Acim, Mbagong bodas, perantos ka dieu deui. Ayo ganjal lah lungsur. Urang tewak. Tak ringkus ku sererea. Nah, tapi mas, lama di sana gitu, dengan Sarta Umar Hamid. Dan itu kejadian siut sedaya noge sebios mas yang akan ngendapinya. Mas Paimin urawarut opo iki celeng dari hutan opo jejadian lah pokona
Ulah suun sami semi lungsur sedaya. Lawong celeng satu, masa iya kita sampai kalah? Wah, apa betul ki? Cek Mas Paimin dipungkas kutumanya ke Aki Wasda. Nuka kara hudang pedah asa kageingkeun kunu raribut. Nululungu uyuhan keneh bisa ngadengege ditanya ku Mas Paimin. Aki Wasda kalah pungak pinguk teu nyahonaon anu keur jadi perkara. Tapi para mitra bubuhan Aki Wasda tara tiasa umurna oge daek ngaku kana kakurang dirina pribadi, cacak teu nyaho kana naon rupa anu ditanyakeun ku Mas Paimin. Teu burung we nembala. Ih, punggung we atuh agi geus satuju pisan, Mas. Heeh. Sabi jalan mau nanya, aduh nuntung dibutuhkan yang biasa bagian. Oh, nanti bari gigi sih. Panon asaya nunggah halangan para mitra, segada waku cilu itu ya. Ngadengi Aki Wasda nembal gitu. Aca kakak sauralah. Aca apunten. Nembal gitu cacak lamun kera lain yang harapan perkara nu dipake curiga mah. Muah itu KBG Sari-Sirian, nutumanya kakidul anu nembal kakaler. Para mitra kaum dang, bari aya kakeuheul mah ka Aki Wasda Mang Dasim gancang ngajentrekeun. Ih, Aki mah sok saliwang wae ritaeun teh. Nacan Surti Bagong datang deui. Ah, korejat Aki Wasda ngorejat harita teh para mitra sadaya. Maksudna rek kudang orok kaya diukna dihanapeun pisan kokol paragi mere tanda bahaya. Sadaya, kumaha atuh para wargi sadaya nutumiba harita ka Aki Wasda. Na ari harita teh para mitra sadaya ari nangtung ana jung kedung. Aduh. Gusti ampun nyumani bulan. Cek Aki Wasda memeh awakna ngarumpuyuk bari nyenyekel sirah nu tidagor kana kokol. Mang Dasim jadi reuwasin gancang Aki Wasda dari rontok bari ditanya. Teu kuna naon ki? Ari silaing si Acim. Ulu batur tidak gorong manisya balen terang nak. Masih kena nanya ke entuh guna naon sih ha? Cik Aki Wasda jadi nyereng. Samalah kawas nurek tului kutuk gendeng lamun Mas Paimin teka buru ngahuit manten mah. Untuk kayaknya ribut-ribut. Celengna perantos angka tuh. Apalagi ditu. Yuk enggak ikalan. Kurang pada kepung. Lalu itu lah. Ayo nyeteng. Ya pantes mun Mas Paimin nyebut ya celeng tos angka tuh pantes. Lalu itu harganya nama rada nante tengar terus kumaha unak usuk bahasa Sunda gitu wangga orang teras gitu. Tengah daguan opatan narembal ka asup Aki Wasda jerut we Mas Paimin meheulaan turun bari katembong iatna tului muru kapalabah tempat nu dipake pang jujugan cikeneh yang ngaringkang teh atu jadi kapaksa nu opatan tarurun bari geus sapakarang nyusul Mas Paimin anu geus teu katembong juringkang. Mas Paimin lempangna kebat ka saung lisung lantaran bisa keneh awasin kanukeur kararang koreleng di dinya. Leungeun meni pageuh nyekelan ruyung nu dipake pakarangna saban-saban kagiliran ngarona. Katayep jenang tung bari nyidik-nyidik kanu usik gigireun si lisung. Sabot keur kitu nu opatan daratang tuluy ngajarega gigireun Mas Paimin. Lima pasang panon teu kiceup teu peureuh deui. Ngawaskeun kanukeur ongkoh-ongkoh we kokoreh bari geus tatan-tatan kawas nu heueuh ngan duka teuing rek nyerek duka teuing rek paheula-heula lumpat
sarta mang sarta muntang bujur majang Umin, Mang Dasim ngajanteng dijirin Mas Paimin, ari Aki Wasda nangtung pang tukangna, bari molotot-molotot keun panon bakating ku Can Sidi, kanukeur di awas-awas keun ku baturna. Mang Dasim dicandik, anukeur kokoreh teh kana taneuh dijirin bisa, heub ngadeukeutan bibirna, anu canna kana tilu Mas Paimin. Rumahnya haharewasan menehan cipta kuno ditanya. Naon tetehan? Terus Mas Paimin baringan telken curuk kana katuhu kana bibirnya. Terus gitu ngebejaan ke Mang Dasim. Ku haharewasan deui. Lalu keren. Hah? Mang Dasim kaget soranu tadi haharewasan harita meni bedak. Nepikan ukir kokoreh ngalir berai bulan nuki tadi kehalangan. Para mitra moncorong sepak kawas nuki. Numilusiun ku makhluk nugus malih kanu lima urang rona tului harige. Barang breh mangsar kanu panghilana nyorowok baligus ke babi budeng, barang menglumpat tinggalkan batur-baturna. Mas Paimin serog maju jang Umin kop kana batu segede perut. Tului disayagakin maledog anukir mencerong bari kawas bingung pikaburin sasat ges kapegat. Ari Aki Wasda bubuhan milu turun kapos kamlingge kasebut sukarelawan. Dan tetap-tetapa sini ngegabrung awak Mang Dasim nuker ngejanteng bari teusik temali. Atu Mang Dasim kaget beh dituenti kaget. Puguh wae keur disang hareupan kana pikasieuneun, ari heug ujug-ujug aya nu ngegabrung ti tukang. Korowok Mang Dasim ngakorowok, Mas Paimin ngakebeg. Nuker kokoreh kawas mangih jalan pilumpateun ngan berembeng we kabur. Harita teh para mitra nyeluduk ka palebah nuker ting jaranteng keneh. Nya puguh opat urang rona kawas anu didudut jajantung. Sebrut bagong bodas nyebrut kawas nuna rajang. Mas Paimin surti kana pibahyaeun kitu di Jang Umin. Orok kaya Mang Dasim teu bisa gerak dari tangkodan ku Aki Wasda. Bari geus wer-weran ngompol ditema kuting durut-dutna sora kenal pot. Nugeus eueuh saringan meni serak-serak basa. Jadi leuk teh sia bagong nih, bagong. Cek Aki Wasda beki pageun nangkodan tonggong Mang Dasim. Kunyanya kawat losna ka bujeng CF. Aduh para mitra dasar. Ieu mah para mitra dongeng rame ye. Dikasih rieun mah lulu. Mangga tuh para mitra rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna Gansal Hapi karangan Wan Asman. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina Mang Dongeng kenyi dongeng kirang nyugemakeun. Hapun tenu kasuhun. Mangga tuh para mitra wilujengkan. Ayana permias.